teh tos dugi ka mana ieu teh? Lembur naon ieu? Kah? Terum. Terumnya. Aya pelangan Darussalam. Darussalam mah nami ieu. Pasantren. Oh nya, alamat jalan Kampung Sawah. Hegar mana? Berarti Kampung Sawah atuh ieu meureun tah nu ka dieuna. Meureun panginten ini adalah Kampung Sawah. Ini kotakan gede saat. Ini kotakan gede saat karena nggak ada airnya. Nggak ada airnya. Jadi tidak dipelakan parenya, Mak. Jadi kering. Ya. Mak balik ke mana, Mak? Kunaros we kan bade ka ditu. Bade ka sawah pentas. Sawah pentas ka saha, Mak? Ka Mang Ahude. Ka Mang Ahude. Bade naon, Mak? Bade nyungsum, bade nyambungan ka ai ai kapungkur mah sepuh kapungkur nyungsum. Nyungsum cenah nya, Mak. Ayeuna mah nyambungan. Nyambungan, uleman. Bade nikahkeun mah Mang Ahud teh. Nuhun, bade nikahkeun. Seueuran nya mah nya, ieu urang nya mah nya. Alhamdulillah. Ayeuna mah kompak di. Itu mah orang-orang yang bergamis. Bergamis. Orang-orang yang bergamis itu mah. Ayo, Ita mana? Mana ari Nyi Ita? Eta ting merah. Oh. Nyi Ita jeung saha? Aya itu Nyi Ita. Aya kitu dulu. Gaskeun, gaskeun, gaskeun. Mak, ieu saha, Mak? Mak, saha eta, Mak? Tilis, Bu. Tilis. Tilis. Ieu mah ibu guru kelas 1, ieu mah guru teko. Oh, guru teko mama. Sanes TK, teko. Mak, tah ieu terang teu bumi ieu namina bumi saha? Bumi ieu ieu teh. Bumi itu si eta. Bumi Aiwan. Ieu teh namina teh lembur terum. Tah ka dituna teh tos terum teh. Sawah pentas. Sawah pentas, tapi aya Cinyumput. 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 Belok. Teras ka bakna wah pentas. Teras ka palih kalerna Cadas Ngampar. Ke Cadas Ngamparnya, Mak? Ah, eunteng-eunteng sawah pentas Cadas Ngampar. Upami anu Batu Pulas mah nu Cirompang ayana di pasarean nya, Mak? Pasarean. Berarti tos tos dugi ka lokasi. Lokasi. Iya, di palih dia berarti. Oh. Ari mana we teh ka ditu ka Lebak. Oh iya, dia dia tuh. Iya mah iya. Tos dugi ya kanu dituju. Oh. Di, ayah di dia sanes? Paling mana bumina? Paling mana mak bumina mak? Mak, paling mana bumina? Oh iya bumina iya. Sok mak. Buka sepatu dulu, kaos kaki ledok. Kaos kaki. Jangan hiraukan kaos kaki. Itu aja.